Tingalikeun dulur aing ieu arek panen jagung cenah. Kajen malak batur oge lah aing nu panena gitu. Heh, ulah dipesekan kos kitu. Mana? Di ala langsung. Nih. Heeh, tah kitu. Tah kitu kajen kabeh we. Iya, budak ieu ya. Badak ieu mah hiji beunang henteu. Ala geus hiji. Tuh, tingalikeun budak badak tah hiji tah. Allah. Tuh nya cek uing oge kuat ka dipurantengan kos kitu ngalana ge. Woi golok woi. Golok euy. Tuh. Jago hungkul dulur ka dieu mah tuh. Idih, kieu ai ka kampung teh nya. Ade urang mah di ditu sawah hungkul, di dieu mah jagung hungkul tuh. Tah jelema nu edan teh hiji tah. Heeh. Beak ku hayam. Wajib reungit tungkul euy, jadar teh. Yuk kot kana rempel kieu reungit.